Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panganten sunatnya tilu poe tilu peting Ustaz Cucu, Masya Allah. Kemun ngawinkeun sasa minggu Ustaz. Insyaallah. Mugia palanjang umur, sehat walafiat, barakah dunia akhirat, digabulkeun segala hajatna, dilancarkeun segala usahana, diberkahkeun dunia akhiratna, mugia dimirahkeun rizkina, mugia digampilkeun jodohna. Insyaallah, maaf ngiring amin. Mugia nu teu acan gaduh jodoh ditambihan. Henteu cenah ditambihan bahagiana alim. Oh, amin. Ditambihan sakinah mawaddah warahmahna. Mugia husnul khatimah. Husnul khatimah bijahih walid Fatimah. Umnun bi husnil khatimah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa khaliluhu wa safiyyuhu wa karimuh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi israh li sadri amin wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ma'asyiral 'izzatil kurama wal habaibul kiram, para habaib, para kiai, para kesepuhan, para alim ulama anu ku pribados dipihormat, khususna guru urang sadayana Mama Ki Haji Imam matta'anallah bituli hayatih, dan juga keluarga besarnya, pondok pesantrennya, dan juga Ki Haji Iping matta'anallah bituli hayatih. Mudah-mudahan para alim ulamana, para kiaina, para kesepuhana sing baragja bahagia dunia akhirat, mugia sing istiqamah, mugia sing dipasihan ku Gusti Allah panjang yuswa fi taatillah wa fi taatir Rasulillah ma'a kamali sihah wal afiyah zahiran wa batinan fi afiyatin wa salamatin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Dan juga selaku aparatur pemerintahan dari pihak sipil maupun militer yang hadir maupun yang enggak hadir, Bapak Kubu, aya Pak Kubu? Hah? Aya? Nya kudu aya. Insyaallah. Mugia Pak Kubu na sing bagja, sing bahagia, sing bisa ngemban amanat anu bisa ngabagjakeun masyarakat rakyat Indonesia. Mudah-mudahan Indonesia aman, Indonesia barakah, Indonesia damai. Mudah-mudahan senantiasa pada sore hari ini kumpulan kita dalam kebaikan ini membawa rahmat untuk Indonesia. Amin ya rabbal alamin. Dan juga tidak lupa kepada Sahibul Bait, Sahibul Hajat, guru kita semua juga Masya Allah yang tetap istiqamah membimbing daripada masyarakatnya yang masih muda tapi tetap semangat mengajak kita ke jalan Allah dan ke jalan Nabi Muhammad SAW, yaitu Al-Akh Al-Ustaz Syamsul Arifin beserta keluarga besarnya, istrinya, semua yang mempunyai ikatan dengan beliau, majelisnya. Mudah-mudahan senantiasa Allah berikan kebahagiaan di dunia dan di akhirat.
Mudah-mudahan kebaikan pada siang hari ini oleh Allah dijadikan wasilah perantara untuk kekabulan hajat anjeuna sareng keluarga besar anjeuna, hajatid dunya bil maisarah wa hajatil akhirah bil maghfirah wa murafaqatil habib sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dan juga kita doakan yang harapan utama dari Sahibul Bait, putra beliau yang dikhitan, 2 orang ya, ajo. Dua-duana Masya Allah. Mudah-mudahan jantan dengan Gusti Allah, putra-putra anu saleh, putra-putra anu taat kepada Allah, taat kepada Nabi Muhammad, dan taat kepada kedua orang tuanya, yang bisa menjadikan kebanggaan kedua orang tuanya bukan hanya saja di dunia tapi dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, pada sore hari ini kita berkumpul, duduk bersama-sama menuntut ilmu, mencari ilmu, tolabul ilmi, yang dimana kita tahu menuntut ilmu itu hukumnya wajib. Tolabul ilmi faridatun ala kulli muslim, jelas hadisnya daripada hadis Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa wajib? Jelas wajib. Wajib untuk orang-orang muslim, yang dimana kewajiban ini untuk orang-orang yang mau melaksanakan kewajiban yang disyariatkan yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Tidak semua ilmu itu wajib. Ayeuna aya jalma belajar naon ilmu faraid wajib, henteu wajib, fardu kifayah. Serahkeun bae urusan warisan ka kiai. Serahkeun bae urusan ka kiai, tapi maksa aya jalma, kunaon maneh heueuh bisik bapak aing rek paeh cenah. Rek ngitung warisan, Masya Allah. Justru yang wajib-wajib ini yang harus diperhatikan, ya, yang wajib-wajib harus diperhatikan. Seperti apa? Kita diwajibkan sholat contohnya, berarti orang teh wajib neangan ilmu tentang sholat dan yang berhubungan dengan sholat. Kalau kita tidak tahu ilmunya bahaya, karena bisa dinyatakan tidak sah orang melaksanakan sholat tapi tidak tahu ilmunya daripada ilmu sholat. Kadang-kadang dari manusia banyak yang salah, yang menjadikan kegagalan dalam hidupnya. Kadang-kadang dia bertanya, Ustadz, Habib, Kiai, kunaon cenah mireng ti hiji jalmi lamun jadi jalma hayang bener kudu ngajaga salatna. Padahal urang teh salat 5 waktu, tapi kunaon hirup urang teh hese bae, susah bae, aya bae cenah pikarusiaeun. Kadang-kadang dia tidak sadar. Apa tidak sadarnya? Ilmu salatnya tidak tahu dan salatnya tidak sah. Kenapa? Kadang tidak memperhatikan, bukan hanya saja sholat, tapi semua yang berhubungan dengan sholat. Contoh, sebelum sholat orang kudu ngalaksanakeun naon? Wudu. Lamun wudu berarti nya kudu nyaho hukum ilmuna wudu. Wajib teu meunang henteu. Kita juga kadang-kadang nggak tahu, Masya Allah. Kalau wudu, sebelum wudu apa yang harus disiapkan yang berhubungan dengan wudu? Ya berarti lamun wudu kudu aya caina kumaha? Bener tante. Kadang-kadang diperhatikan. Kegagalan dalam rumah tangga. Iya, kenapa? Karena sholatnya nggak beres. Kenapa? Padahal dia sholat. Karena dia tidak mengetahui ilmu sholat, ilmu wudu, dan ilmu caina. Ini contoh-contoh kecil hadirin. Ini contoh-contoh kecil. Makanya belajar ilmu itu wajib, sesuatu ilmu yang berhubungan dengan sesuatu yang diwajibkan oleh syariat kepada kita. Cai, contoh cai. Ayeuna Masya Allah pamajikanna lebet ka kamar mandi, cai ngan saember. Wudu make keran, cai kurut wudu na ngaclak ka ember anu alit. Dia keluar setelah wudu si istri teh, pamegetna lebet, hoyong kehampangan. Masya Allah, dia pipis kehampangan. Maaf, ombehna make naon? Make cai nu di ember. Cai eta teh padahal mustakmal, dipake ombeh. Terus wudu, ngangge sholat, jadi imam sholat dalam keluarganya, sah, batal. Tesah sholatnya. Tapi dia tidak tahu dengan bilang, oh bib jatuhnya, kan gak karek nyaho ayeuna cek saha. Tidak ada uzur, tidak tahu, karena kita hidup di lingkungan daripada ulama. Mau duduk belajar sama ulama, jangan malas daripada majlis taklim, majlis ilmu. Yang dimana alhamdulillah sekarang banyak daripada guru-guru kita, ustadz-ustadz muda, yang mau mengajarkan daripada ilmu agama. Tinggal kitanya saja memberi semangat kepada ustadz-ustadznya. Ulah capek ustadz memberi semangat kepada yang hadir, semua kepada masyarakat. Tapi urangna sebagai masyarakat, kalau menginginkan kehidupan rumah tangga kita baik,
anak-anak kita soleh dan solehah, ya kita pun harus memberikan apresiasi kepada ustadz-ustadz kita yang berada di kampung kita. Kumaha Habib apresiasina? Gaji ustadzna ulah calengir bae. Mun bisa man di kampung eta teh kudu nupang beunghara ustad. Kudu. Setuju henteu, Bu? Nya kudu setuju. Ieu mah ustadna aya di kampung, ditanya, "Kunaon maneh pindah ke kampung eta?" "Embung maredit cenah Habib." Aing capek cenah ngajangan murang kalihna, ngajangan para istrinya angger bae cenah mere teh 20.000, 20.000, 50.000, 100.000. Ustad ge ieu boga pamajikan kudu diparaban. Kadang-kadang ustadna pamajikanna 3. Sebagai memakai imam ge. Nya kudu masihan apresiasi. Kudu. Kenapa? Karena ini kunci ilmu agama itu kunci. Masya Allah. Mun bisa mah kumpulkan. Makanya tadi saya nanya Pak Kuwu mana aya kumpulkan duitna. Lain duit kuwuna, duit masyarakatna, pentaan. Setiap kepala rumah tangga 50.000 sabulan. Mere moal. Moal geus belak-belakan deh. Ai meuli udud bisa heuh. Meuli udud bisa, meuli kuota bisa. Kuota habis seketika. Udud beak. Oke, udud teh bisa ngamawa urang ka sorga. Moal. Masya Allah. Leres. Tapi lamun urang ngagaji kiai, ngagaji ulama, ngagaji ustad kanggo ngajarkeun ilmu-ilmu agama, urang bakal salamet. Duit urang bakal nambahan, rezeki urang bakalan makmur. Pentaan 50.000, di dia aya sabaraha kepala rumah tangga. Oh, cenah aya 2.000, Beb. Alus. 50.000 kali 2.000 sabaraha? 50.000 kali 100 juta, kumpulkan sabulan 100 juta. Jeung saha? Jeung mama ke emab, jeung ustad Ipingnya ke Iping, jeung ustad Cucu, ustad Asep, kabeh we geus. Dibagi aya sabaraha kampung di dia? Oh, aya kiaina aya 5. Nya geus. Sabulan 20 juta, 20 juta, 20 juta. Makmur. Aing ge daek ti Jatiwangi ka dia unggal bulan. Masya Allah. Mending teuing. Bari jeung ngomong anak hayang soleh, Masya Allah, rumah tangga hayang sakinah mawadah warohmah. Ini program saya, Bu. Ini program saya, Bapak. Terus terang, dari kampung-kampung mun eta siap pasti ieu dibawa ku abdi. Kunaon? Karena kesian demi Allah. Sok bae tanyakan ke Iping, boga mobil tetep boga mobil. Karunya mun eka mana-mana. So seueur. Mobil naon? Avanza mah masih murah keneh. Mun boga Pajero tah, heuh. Make emap kadang-kadang make Avanza, ya Allah. Berean Alphard, ulah Alphard teh bae heuh. Insyaallah. Muliakan kiai-kiai kita, ulama-ulama kita. Karena itu akan menjadi yang menjadikan diri kita, keluarga kita akan selamat dunia sampai akhir. Bakal dipikirkan, tidak digaji 20 juta. Dipikirkan ke maslahatana umat, dekat sama umaroknya, ulamanya, memikirkan maslahat umat. Ieu mah gara-gara datang ke kiaina lamun keur pasea jeung salaki rupiah karek datang minta tulung. Eta ge ngamplop pandangan 100.000. Lah. Masya Allah. Gaji. Karena mempelajari ilmu agama itu hukumnya wajib. Ulah sampai ieu kudu diobrolkeun ku kuwuna. Pentaan kumpulkeun lebe-lebena. Lebe, kadus, naon deui? RT, RW. Sok, lamun teu 50.000 nya 20.000 sabulan sakali. Ya, karena ini tolabul ilmi itu wajib. Jangan sampai nanti di akhirat kita digolongkan orang-orang yang bodoh, yang tidak tahu agama. Demi Allah, orang manusia yang paling sengsara siksaannya yang paling pedih di akhir itu adalah orang-orang yang membiarkan keluarganya dalam kebodohan sebagaimana yang disaksikan oleh Nabi Muhammad SAW ketika Isra Mi'raj. Ya, belum lagi ilmu tentang apa? Tentang puasa, tentang zakat, ya, tentang apa lagi? Tentang haji. Makanya di Indonesia ada manasik haji. Kenapa? Karena hukumnya wajib mengetahui ilmu haji sebelum berangkat haji. Mun urang wajib enggak? Can wajib. Da kumaha? Da can dipanggil menang kuotana sabaraha? Kloter sabaha. Tapi kalau udah tahu kloternya berapa, Anda mau berangkat tahun ini, hukumnya wajib. Di umroh ge sami. Sebelum berangkat umroh harus tahu ilmunya
Umrah lamun teu nyaho salah kabeh, kadang-kadang mun keur tawaf nyekelan Ka'bah bari jeung muter teu sah tawafna. Masya Allah, banyak yang enggak sah. Kenapa? Karena tidak tahu daripada ilmunya. Sok terangkan ka Ustaz Cucu, amun umrah aya manasik teu? Aya henteu? Aya ke umrah jeung Ustaz Cucu sekalian promosi ya. Masya Allah. Ya, semua itu harus tahu ilmu daripada ilmu agama. Jangan sampai kita tidak tahu ilmu agama. Demi Allah merugi kalau kita dikategorikan orang-orang yang bodoh. Orang yang bodoh dikatakan dalam satu hadis dikatakan ma khalaqtu khalqan abghad ilayya minka ya jahal la aj'alannak fi syirari khalqi. Ya, cek Gusti Allah keur nyiptakeun bodoh. Gusti Allah dites ya jahal akbil fa adbir wa ya jahal adbir fa akbil. Ka dieu maneh mantog. Malah titah mantog malah ngadeukeut. Cek Gusti Allah saya tidak pernah menciptakan satu ciptaan yang paling saya benci melebihi Anda wahai bodoh. Jadi lamun ayah, keluarga, anak, incu, dulur, tengah di ilmu agama, eta berarti nempel sifat bodoh, eta jalma teh paling dibencina ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai mengatakan la aj'alannak fi syirari khalqi. Lamun ieu bodoh aya, ku urang bakal disimpen ditempelkeun di jalmi-jalmi nupang sar-sarna jalmi, nupang awon-awonna jalmi, nupang cilaka-cilakana jalmi. Jadi bahaya. Oleh karena itu ayo pada pagi, pada siang, sore, menjelang sore hari ini kita berpikir, introspeksi diri kita. Kita duduk, seberapa tahu ilmu kita tentang sholat, tentang puasa, tentang zakat, tentang silaturahmi, dan juga dalam tentang pernikahan, bahkan dalam tentang cara mendidik anak. Kadang-kadang Masya Allah hayang ngadidik anaknya menjadi anak soleh, tapi Masya Allah loba nu mubadir. Loba nu mubadir, boga anak tapi mubadir. Jadi anaknya jeung setan, innal mubadirina kana ikhwanus syayatin, kan gitu. Orang yang mubadir itu temannya siapa? Setan. Ibunya, anaknya, keluarganya semua jadi temannya setan. Kenapa? Mubadir. Maksudnya bagaimana? Dia ingin banyak anak, melahirkan, tapi tidak tahu bagaimana cara mendidik anaknya menjadi anak soleh. Masya Allah. Jangan sampai kita menyesal. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Semua akan diminta pertanggungjawabannya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan anak itu adalah amanat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Mun amanat berarti titipan. Teu meunang salah. Titipan ti saha? Ti Gusti Allah. Lamun salah saeutik ge kita yang babak belur. Kita yang akan hancur sebelum anak itu dituntut dan ditanyakan oleh Allah untuk ketaatannya kepada kedua orang tuanya. Orang tuanya akan ditanya terlebih dahulu oleh Allah tentang bagaimana pendidikan dan tentang bagaimana amanat yang Allah berikan kepada kedua orang tuanya. Lihat, pernah terjadi mungkin sebagian di dia pernah mirangkeun datang jalmi ka Sayyidina Umar beungeut nyaho beungeut. Non banget rarai, wajahna teh barengep, wajahna kumaha? Barengep, Masya Allah. Bengepnya bengep, babak belur. Sayyidina Umar kaget. Ini Sayyidina Umar sedang menjadi Amirul Mukminin, menjabat Amirul Mukminin. Ditanya, ada apa dengan anda? Kenapa kok anda muka anak ieu babak belur? Digebugan? Heuh, digebugan ku budak urang cuma. Murang kalihna ngagebugan. Murang kalihna ngagebugan. Coba pikirkan Bu, apa yang dipikirkan Sayyidina Umar sama dengan pikiran kita. Iya budak kurang ajar. Ini budak durhaka kepada orang tua. Ayeuna lamun aya budak nenggeulan kolotna, durhaka henteu? Durhaka. Masya Allah. Durhaka. Ngamuk Sayyidina Umar. Panggil anakmu, didatangkan anaknya. Ketika didatangkan, Sayyidina Umar sudah menghunus pedangnya. Nu molotot ka putrang kalihna. Heh, cek Sayyidina Umar teh. Ieu bapa maneh dikumahakeun ku maneh? Nya digebugan. Masya Allah. Maneh teh nyaho ieu teh kolot maneh. Maneh doraka. Maneh kudu taat ka kolot sampai ngagebugan kieu. Kumaha wae dosana di sisi Allah Subhanahu wa taala. Carekan cicing we budakna. Langsung ngomong kieu budak teh, "Ya Amir Mukminin, maaf. Saya mau tanya, ada hak nggak untuk seorang anak daripada bapaknya atas kewajiban bapak kepada anak?" Ada, Sayyidina Umar. Tolong sebutkan ya Amir Mukminin, biar saya dengar, biar bapak saya pun dengar. Dijawab Sayyidina Umar, hak seorang anak dari bapaknya adalah pertama, memilih ibu anu bener, memilih indung anu
bener. Cek anakna tanyakeun indung aing saha cenah. Sok tanyakeun ka bapak aing. Ditanya, saha indungna? Pamajikan maneh saha? Ieu budak ieu indungna saha? Oh, cenah budak ieu mah cenah indungna ge budak belian. Amah. Seseorang budak belian hamba sahaya. Yang tadinya ya hamba sahaya mah budak belian lain. Budak belian teh bisa dipakai ku itu, bisa dipakai ku ieu macam-macam. Padu bae jadi milih awewe teh padu bae. Komo zaman ayeuna ka hade milih awewe padu bae. Ulah sampai milih awewe anu bisa nyilakakeun murang kali urang. Kadang-kadang milih awewe ngawin jeung perempuan, kadang-kadang hasil dari mana? Hasil dari chatting. Hasil dari Facebook. Betul? Betul? Ada nggak yang kayak gitu? Masya Allah, milih awewe anu tenutup auratna, anu seneng make celanana lain Hawaii deh tapi wahai. Gitu naon bib wahai jeung Hawaii teh aya. Hawaii mah cenah auratna katutup di handapkeun dengkul Hawaii, lamun luhureun dengkul. Wahai lamun luhur deui. Hai. Masya Allah. Ya. Jadi memilih seorang wanita itu harus benar, itu hak untuk anak. Ulah padu bae. Ulah padu menang mulung di pasar teu nyaho, nu diteangan teh agamana. Masya Allah. Lihat dari mana, cari ke pesantren, cari yang mau menjaga kehormatannya. Lihat keluarganya, ulah padu comot. Masya Allah. Hati-hati, kenapa? Karena ini hak. Kata Sayyidina Umar, yang pertama bapak ini mengatakan, iya, nu mimiti bae hakna teu dibikeun. Kunaon? Milih indung padu bae. Karena madrasatul itu aula, madrasah ngajaran kamurang kali yang afdol, yang hebat, yang lebih utama adalah seorang ibu. Karena sapopoe dari mulai kecil itu anak diasuh oleh siapa? Oleh ibunya. Lihat para wali-wali Allah. Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, bapaknya meninggal dunia, Al-Habib Muhammadnya. Dari kecil siapa yang mendidiknya? Ibundanya yang begitu hebat mendidik daripada anaknya, putranya Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Siapa lagi? Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Masya Allah, dididik oleh siapa? Ibunya. Karena Masya Allah, suaminya itu memilih ibu yang baik. Allah. Ya, zamannya Sayyidina Imam Syekh Abdul Qadir Jailani. Ini penting. Memilih seorang ibu itu penting. Jangan asal padu baik. Kenapa? Karena untuk maslahat anak kita. Untuk maslahat keluarga kita. Masya Allah. Carilah wanita yang solehah. Carilah wanita yang terhormat, yang tertutup auratnya. Masya Allah. Sampai Sayyidina Abdul Qadir Jailani pernah pada suatu hari dia mau menuntut ilmu, masih kecil Pak. Masih kecil, mau menuntut ilmu, ibunya nitipin uang di saku, jubahnya. Banyak uangnya untuk perjalanan. Dititipkan sama rombongan kafilah. Di tengah-tengah jalan, Masya Allah, dirampok. Semua diambil hartanya. Kecuali Syekh Abdul Qadir Jailani, pikirnya ada budak leutik teboga harta. Aya hiji perampok iseng. Dites, budak leutik, saran maneh Abdul Qadir, boga duit teh? Boga, di mana? Di dieu. Cih, jujur budak teh. Heuh. Coba ayeuna zaman ayeuna mun ngaku boga duit. Mun nginjem duit geus moal jujur we. Masyaallah. Loba eueuhna daripada ayana. Ini jujur, kaget pas dipegang, loba duitna. Duit anak ini banyak, sampai ini anak dibopong, dibawa ke bosna, ketua perampokna. Bos cenah, ieu budak hebat yang ternyata boga duit, aing hebatnya nimukeun ieu budak cenah loba duit. Kaget bosna. Boga duit maneh? Boga, di mana? Di dieu cenah. Cekel heueuh. Kunaon maneh jujur? Padahal mah maneh mun bohong moal digeledah ku anak buah urang ge. Bohong we teu naon. Sayyidina Abdul Qadir Jailani bilangnya apa? Ini masih kecil. Bilangnya apa? Bohong, saya nggak bisa bohong. Karena ini amanat dari ibu saya untuk kesuksesan seorang hamba kepada Allah. Karena lihat Nabi Muhammad pertama ketika digiring sama Allah, digiring ini untuk menjadi Nabi dan Rasul. Pertama sebelum Nabi dan Rasul, Nabi Muhammad dapat gelarnya apa? Seorang yang jujur. Ini kunci pendidikan untuk anak-anak kita. Berkat siapa? Ibundanya. Ibunya Syekh Abdul Qadir Jailani. Dibilang Anda kalau bohong bisa saja, nggak bisa. Karena kita nggak boleh dusta, kata Syekh Abdul Qadir Jailani. Kenapa? Karena ini amanat dari ibu saya. Ibu kamu kan nggak lihat. Kalau kamu bohong, ibu kamu nggak lihat. Apa jawabannya?
memang ibu saya nggak lihat, tapi waktu saya bikin janji sama ibu saya untuk tidak berdusta, demi Allah, Allah melihat saya. Dan ketika Anda dan anak buah Anda menanyakan kepada saya, Allahnya pun sama, Allah maha melihat. Keder iya ketua perampok, Masya Allah. Budak saletik iya umur 10-11 tahun geus mengenal Allah subhanahu wa ta'ala dibanding urang geus aki-aki, geus kolot, geus bau tanah masih ngerampok. Langsung ngomong ke anak buahna, bikeun kabeh, balikeun kabeh. Wahai anak kecil, saksikan, saya ini sekarang mau tobat dan terimalah saya sebagai murid Anda. Bayangkan. Ya, Syekh Abdul Qadir Jailani nuntut ilmu, tapi mawa murid ayeuna. Akhirnya perampok-perampok yang lain bilang apa? Terima saya juga untuk menjadi murid Anda dan saya mau bertobat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Masuk ke satu kota, Syekh Abdul Qadir Jailani membawa murid-murid mantan perampok. Dan semua dalam riwayat dikatakan mantan perampok ini menjadi wali min auliyaillah. Ada yang abdal, ada yang anjab, wali semuanya. Ini berkata apa? Pertama, kejujuran. Siapa yang mendidik? Ibunya. Makanya Sayyidina Umar bilang, hak seorang anak pertama indung. Kudu bisa ngadidik indungna. Saacan ngadidik anakna, wahai para laki-laki, didik indungna. Bisa teu ieu amanat. Nu diamanatan ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kedua apa kata Sayyidina Umar? Yang kedua, Sayyidina Umar nyaho kan indung urang saha? Nu kadua, lamun mere aran nu bener. Nama itu bisa membawa manfaat dan hakikat daripada nama itu adalah doa untuk si anak. Lamun keur nyewot soleh kan alus. Keur heneg si indungna soleh. Leres. Masya Allah. Ulah sok sakali-kali lamun keur nyewot komo barijeng ngaluarkeun kalimat-kalimat satu. Bodoh sia, bodohnya bu. Hanjakal ke si ibu. Ya, sebut beungeus gugurawokan, soleh, cicing maneh soleh. Terus pokoknya nama soleh. Ya, istri saya kalau ngamuk sama anaknya gitu. Ya, soleh, kasep, benghar, yang geus doa. Karena ucapan seorang ibu itu bisa jadi doa. Ini kalau kasih nama yang benar, ieu mau diberi aran kadang-kadang eueuh arti. Saarana, aran maneh sa. Sayyidina Umar eta hayang nyaho aran urang sa, Jo'lan. Naon Jo'lan teh artina? Siraru nyaho sato nu di ieu teh. Sato nu di mana? Lampu. Hirup sakedeung paeh muncul deh. Sayyidina Umar nya bener cenah. Bapak maneh mere aran maneh teh padu bae. Aduh beb cenah. Urang di dieu meureun nu arana aya padu bae meureun, aya nu arana nyangsang heuh mangsangsang aya. Aya. Geus ayeuna mumpung can paeh, mumpun campai tambahan arana Muhammad sangsang teu naon. Nu penting aya Muhammad, aya Ahmad, aya Abdullah teu naon. Misalkan aya ulah kasindir ya, misalkan Joni misal. Nya demi Allah nama juga bisa membawa syafaat. Abdi kan pernah cerita di dia leres. Masih emut teu? Nu arana Joni asup sorga inget teu? Syafaat. Ditanya aran bisa ngasupkeun ka sorga aran teh doa. Man waqfaqa ala ismuhu ala ismil ulama fadkhulul jannah. Katanya Allah Ta'ala ketika membawa salah satu umat Nabi Muhammad memasukkan neraka, kata Allah eureun heula. Tanyakeun arana, mun arana sarua jeung aran ulama, anbiya, solihin, asupkeun gara-gara aran eta asup ka sorga. Ieu mah arana Joni kumaha asup sorga. Jadi kumaha Habib saacan pae aran Muhammad Joni, ke lamun di Fatih Al-Fatih ilaru Muhammad Joni teu naon. Ya, tambahan Muhammad, tambah Ahmad, tambah Abdullah, ya, yang mempunyai arti dan makna karena panggilan nama itu doa. Aran Maesa Siraru, Sayyidina Umar mulai nu tadina molotot ka bapana, molotot ka anakna jadi molotot ka bapa. Pemana? Nu katilu naon? Nu katilu hakna cara Sayyidina Umar nyaeta hak seseorang bapak untuk anaknya adalah mendidik daripada ilmu agama. Cek anak nak boro-boro ngadidik ilmu agama. Hiji ayat Al-Qur'an ge teh diajaran ku bapak urang cenah. Sayyidina Umar langsung melotot ka bapana, pedang langsung kieu ka bapana, taina ka anak jeung ka bapana. Cek Sayyidina Umar, saat can anak maneh durhaka ka maneh geus mimitian durhaka ka anak maneh cenah. Maneh nu mimitian. Kamu yang mendahului durhaka kepada anak kamu sebelum anak kamu durhakanya pantas banget sia barang ngep cenah.
Da maneh geus durhaka ti heula. Mere milarian indung kawas kitu padu bae. Mere aran eueuh arti ngadidik hanteu. Ya Allah, bahaya. Urang ulah padu bae heuh caur abdi ge heuh padu ngeunah nyieun kawin ka ditu kawin ka dieu. Ngadidik akhirnya teu bisa ngadidik. Nah, Masya Allah. Ajaran ilmu agama apalagi zaman sekarang. Arus ini kenceng, Bu. Betul. Arus di luar ini kan kenceng, geus lalieur. Kemudian murang kali ayeuna geus teu bisa leupas ti naon? Tah, sarua anak aing gitu. Sarua, tapi kita punya metode, Bu. Punya metode yang jitu. Karena ini metode saya teringat satu kisah. Anak itu masih bersih, masih polos. Ulah sampai hatena dikokotor ku HP. Enggak bisa sekedar main game, cek sa game loba iklan nu teu balalener. Nempo YouTube anak sarua bae iklan nu teu balalener. Nu tadinya teu nyaho jeroan jadi nyaho jeroan. Geus, percaya ulah daek dibobodo ku urusan HP. Ketika anak ini ingin sehat, zahir dan batinnya, kita harus pikirkan bagaimana cara menyehatkan ini anak. Kalau anak ini ingin menjadi anak soleh, orang soleh itu syaratnya satu, Pak, hatinya bersih. Kalau nggak bersih nggak bisa dia jadi orang soleh. Bohong, orang sedang sholat, ibadah, ruku, sujud, tapi hatinya hasud, iri, dengki. Kadang-kadang iri dengki sama tetangganya, sama temannya, seakan-akan cungar-cengir tukangan mas sewot, Masya Allah. Percuma sholatnya, percuma ibadahnya, kotor hatinya, soleh, pret, toleh yang ada. Bukan soleh dia. Kalau ingin soleh bersihkan hatinya. Nah kalau ingin bersih dari mulai kecil dididik. Bagaimana seseorang bisa membersihkan hatinya? Hati itu bersih dicuci ketika dengan cahaya. Cahaya daripada cahaya amal soleh. Sedangkan amal soleh kita bagaimana? Kadang-kadang ada ria. Betul. Kadang-kadang aya segala macam urusan anu nyieun pabelit ieu amal ngajadikeun amal teu bisa njadikeun cahaya di nu hate. Teu bersih-bersih cahatena. Bagaimana caranya? Lihat. Hanya satu amalan yang pasti diterima sama Allah. Salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini makanya Habib Zain bin Ibrahim bin Semit dibilang tidak ada manfaat yang paling jitu, paling hebat, paling tepat melebihi daripada salawat Nabi. Enggak ada. Hidup di akhir zaman sekarang ini. Susah. Dulu orang hasut sedikit, Pak. Sekarang tambah banyak. Kenapa? Karena tambah banyak yang pamer. Di HP, beli mobil, jepret. Gua beli HP nih, beli mobil nih. Nempok, aduh, ya si Juju beli mobil anyar, panas hati. Aya Juju aya. Masya Allah. Naon deui tempo jepret. Naon deui nu anyar motor. Nempok deui si Iroh teh. Aduh, ya si Eti cenah. Si Eti cenah beli motor anyar. Panas. Heunya kan ieu cek abdi ge arus kenceng nih. Ini arus kenceng. Hati semakin hari semakin kotor, apalagi anak-anak kita bahaya. Masya Allah. Bahaya. Bagaimana caranya? Perbanyak anak itu suruh baca sholawat kepada Nabi Muhammad. Suruh baca. Paling jitu. Insya Allah berkat sholawat HP nangurangan. Berkat sholawat itu anak akan jadi jujur. Berkat sholawat itu anak hatinya akan bersih. Teringat satu kisah. Ada seorang anak datang kepada ibunya pagi-pagi hari. Umur 8 tahun. Umur sabaraha? 8 tahun. Ngomong ke indungna isuk-isuk. Ya ummi, gadah talamtul barihah. Al-ana godsirtu rojulan ya ummi. Tadi penting urang geus ngimpi cenah Bu. Geus ngimpi naon? Ngimpi ngeunah. Amun geus bahasa ihtilam berarti ngimpi ngeunah. Pahamnya? Alamat balik sabaraha? 13 loba pisan. Alamat balik aya 3. Mimiti naon? Ihtilam, ngimpi. Ngimpi naon? Ngimpi jima. Ya. Yang kedua apa? Haid untuk wanita. Yang ketiga, kalau nggak haid, nggak ngimpi, umur 15 tahun. Ini anak umur 10 tahun, masuk 10. Ngomong ya ummi, tadi penting geus ngimpi ihtilam. Yang ngimpi jima maksudnya. Al-ana godsirtu rajulan, ayeuna urang geus jadi lalaki ya. Geus jadi lalaki. Cek indungna teu bisa. Maneh mun ek disebut jadi lalaki, maneh kudu ngimpi Kanjeng Nabi. Aya indung kos kitu ngadidik anakna. Moal aya. Ayeuna mah anakna dididik naon?
Hah? HP geus gedena jadi naon? Jadi keong racun nu aya. Masya Allah. Teu bisa. Maneh mun hayang jadi lalaki, berarti kan si ieu anak teh aya kahayang. Hayangna naon? Jadi lalaki. Cek indungna mun jadi hayang jadi lalaki, diakui jadi lalaki, kamu harus ngimpi Nabi Muhammad SAW, lain ngimpi jima. Kumaha carana Umi? Sholawat. Berapa banyak? 300 kali minimal. Sabaraha? 300 kali. 300 loba teh saeutik. Oh nya saeutik ngomongkeun batur 2 jam kuat diuk ke iroh. Iroh eti juju dari yuk jeung si kokom aya kokom aya. Masya Allah ngomongkeun si Titin cenah. Titin aya Titin. Bari jeung geus lobaan 2 jam nambah deui hiji deui datang sasi euis. Lah, nambahan deui ti duhur sampai ke asar. Coba mun dipake sholawat beres. Rumah tangga enak, putra putrina soleh jeung soleh. Ha, ieu mah awewe na indung-indung geus ngomongkeun batu teh ya Allah. Masya Allah. Tadi salah apal? Euis, juju, eti, iroh, kokom, saha deui 5an ngomongkeun batur. Masyaallah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Eta nami eta didoakeun mudah-mudahan masuk surga, amin. Amin ya robbal alamin. Masya Allah. Di piwarang naon? Awas sholawat. Sholawatna naon bae. Aya sholawat Jibril nu tereh 300 dibaca palingan 1 menit 2 menit beres. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Enggeus sakali eta. Nyambungna naon? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Di akhir di 300 wa ala alihi wa sahbihi wasallim. 300 kali beres, 1 menit ge anggeus. Ieu murang kali ngaos sholawat leuwih ti 300. Minimal, kenapa bilang 300? Sebagian ulama mengatakan bahwasanya ada minimal banyak, teu meunang kurang. Nyaeta 300 lamun erek ngabersihkeun awak urang tinu dosa, tinu sagalana, tinu panyakit hatena. 300 minimal sapoe. Sabaraha? 300 sapoe. Dibaca kumurang kali ieu. Sampai teu acan saminggu, Bu. Ieu. Lihat pendidikan seorang ibu. Isuk-isuk ngomong deui, "Ya Ummi, al-ana qad sirtu rajulan." Ayeuna geus jadi lalaki. Qad ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-barahah. Tadi wengi abdi tos ngimpen Kanjeng Nabi. Umur 10 tahun. Umur 10 urang geus sabaraha tahun? Geus aki-aki ngimpi saha? Ayu Ting Ting nu digimpi. Raffi Ahmad, Nagita, saha? Hah? Masih mending ngimpi Ustaz Samsul aing mah. Masya Allah. Nya masalah nu ditempo sapopoe nu di HP nya eta. Masya Allah. Murang kali sok tanyakan riwayat Raffi Ahmad apal kabeh. Laras. Masya Allah. Artis apal kabeh. Nabi Muhammadnya kemana? Rasulullahnya kemana? Sedangkan kunci kesolehan adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Minimal isuk-isuk ngomong naon cek indungna. Lalalala. Ente aina jadi lelaki cek maneh teu bisa. Belum jadi lelaki yang sejati. Kalau ingin jadi lelaki sejati, bukan hanya saja ngimpi, tapi ente ketemu dengan langsung yakoboh dengan Rasulullah SAW. Di piwarang yakodoh ku indungna. Ya anakna yang jadi lelaki sejati. Ngomongnya, "Yang geus Umi, kumaha carana?" Sholawat deui cek Umina. Sholawat. Pasti man sayaroni fil manam fa sayaroni yaqadatan, jelas. Jangan khawatir. Orang kalau sudah ngimpi Nabi bakal pasti ketemu langsung. Bakal musafahah jeung Kanjeng Nabi. Jangankan Nabi, para syuhada berhirup, wala taquluna liman yuqtal fi sabilillah amwat bal ahya walakin la tash'urun, katanya Al-Qur'an. Komode Nabi. Ya Nabi teh unggal poe ieu mun bisa mun ayeuna tadi masrakalan marhaban anu teu katutup mah wallah melihat Nabi datang ketika orang yang membacakan Maulid Nabi Muhammad SAW. Ngan urang mah loba katutup, loba ngagibahan. Loba gibah, loba namimah, kadang-kadang di majlis ngagibah. Cih Habib Ahmad atuh tambah hideung, ngagibahan ka aing. Nya kumalek nempo Nabi maneh. Masya Allah. Masya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ulah ka hade-hate. Masya Allah. Sampai ieu murang kalih naon? Ngaos deui. Maca deui. Teu nyampe saminggu. Ngomong deui, "Ya Ummi. Al-ana qad sirtu rajulan." Ayeuna geus jadi lalaki ya urang. Kumaha? Al-barahah tadi penting. Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya gobotan. Urang geus ningali Rasulullah langsung pendak salaman. Umur 10
Urang geus rek malodar boro-boro ya kodoh ngimpi bege hanteu, boro-boro ngimpi nabi, ngimpi jalmi soleh henteu. Masya Allah. Kamana? Katutup ku dunia, katutup ku hawa nafsu, katutup ku jurig. Masya Allah. Ini pendidikan seorang anak. Ketika saya melihat kisah ini, tahu nggak siapa anak ini? Siapa anak ini? Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ini pendidikan ibunya. Geus gedena jadi jalma. Betul-betul lelaki sejati. Bahkan menjadi sultanul aulia. Anak urang geus gedena. Ini leutik tadi ajaran ngimpi. Tadi ajarkan Nabi Muhammad, tadi ajarkan sholawat, boro-boro rek ngajalan anakna sholawat, indungna ge tara sholawatan. Masya Allah. Ini anak saya gitu bu. Kan aya kahayang anak budak, aya kahayang lobana, kahayang budak ayeuna itu anak saya kalau minta HP saya kasih. Tapi dikasih waktu 15 menit. Tapi sebelum dikasih, abi HP, cenah enta ka indung maneh ulah nu aing. Bisi kanyahoan ke nyandung heuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ngenta ka indungna. Pas menta di stop heula. Jangan lebih dari 15 menit. Barijeng eta ge ditempokeun, dikawal. Tapi sebelum dikasih suruh sholawat dulu 300 kali. Kudu kitu. Urang-ura ereh. Karena kita nggak bisa terus terang. Erek Ustad cucu, erek abdi. Mama kemah geus arageng urang kalihna. Coba kawinan deui mama boga budak leutik. Geus jaradi kabeh mama. Geus jadi kabeh putra-putrana geus jadi ustad, geus jadi dai. Oh moal ieu loba tuh pilihan si kayak Rangda nu umur 27 mun mama embungnya aing abdi teh naon. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Insyaallah. Abdi senang tadi doakeun mama mudah-mudahan sing sehat. Paling senang tadi doa nu terakhir. Mudah-mudahan mun hoyong nambi hayang mah aing mah kabeh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sok syuting viralkeun teu naon. Teu sieun aing mah ku pamajikan teu sieun. Di dieu mah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya. Jadi lihat ini Syekh Abdul Qadir Jailani. Di piwarang sholawat heula ku abdi. Yeuh, murang kali sok sholawat baca heula da aya kahayang, hayang naon? HP eta budak, kabeh budak leutik. Ulah dibilang HP, Bu. Sebelum sholawat sebanyak berapa? 100 make malas. Geus sholawat Nabi, geus. Mana empo? Kan make kitu. Wah, geus ya baca. Mau mangga, sok mangga main. 15 menit cokot deui. Cing ke geus asar main deui. Asar datang bi sholawat heula 300 kali. Sampai dugi kapan? Sampai dia lihat Nabi. Sampai dia melihat Rasulullah SAW. Mumpung bersih ya budak. Kalau udah lihat Nabi bu, jalannya gampang. Ibu nu bakal bahagia. Siapa sih yang gak bahagia anaknya bisa melihat Rasulullah SAW? Bahagia. Ieu mah ulah calcul mere HP bere geus kajen bib sampai anteng. Ulah eleh, urang kudu boga cara, paham kokom paham. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya, oleh karena itu ayo kita lebih mengerti. Yaitu ketika Sayyidina Umar bilang didik, hak untuk seorang anak itu mendidik. Tahu kan ada hadisnya Rasulullah SAW mengatakan begini. Dalam satu riwayat dikatakan tidak ada daripada kalangan kita satu orang yang masuk surga dengan amal kita. Betul? Betul. Wala anta ya Rasulullah wala ana. Betul? Ada kan hadisnya? Terus gini. Ya, tidak ada satu orang pun yang masuk surga karena amal saya. Karena amalnya, ya karena amalnya. Sampai sahabat tanya, wala anta. Nabi kayak gitu, wala ana. Jadi asusulkan aku non birahmah. Dengan kasih sayangnya Gusti Allah. Nah ini kehidupan pertama kali ketika menginginkan anaknya soleh. Bagaimana di rumah kita, diri kita, anak kita dapat rahmat dari Allah. Gampang bu. Menang sorga, menang segala-galana, menang kabehan. Dunia jeung akhirat menang. Ketentraman dan ketenangan jiwa Allah akan berikan. Anak tersebut akan jadi kebanggaan kedua orang tuanya. Rahmat. Ini yang telah hilang di zaman sekarang. Kasih sayang Allah di tengah-tengah rumah kita. Untuk menjadikan anak-anak itu anak soleh dan solehah. Bagaimana? Satu kata para ulama. Cara untuk mendatangkan rahmatnya Allah. Untuk cara menjadikan anak tersebut anak soleh. Hiji. Lihat doanya Rasulullah SAW. Menang doa rahmat. Saha rahimallah walidan. A'ana waladahu ala birri. Ini kuncinya. Ini kuncinya. Allah merahmati. Saha nu ngadoa? Nabi. Yang berdoa siapa? Rasulullah.
Lamun doa Rasulullah, lamun doa Rasulullah pasti digabul moal. Allah merahmati, Allah merahmati, Allah merahmati saha bapak dirahmati Gusti Allah. Lamun geus menang rahmatna Gusti Allah, bapak naon nu dipikir hayang bapak pasti digabulkeun ku Gusti Allah, menang kasih sayangna Allah. Bapak nu kumaha, kolot nu kumaha, orang tua yang seperti apa? Aana waladahu ala birri. Nulungan murang kalihna menjadi murang kali anu soleh jeung taat ka Allah. Nah ieu nu kosong zaman ayeuna. Pendidikannya betul. Kadang-kadang ka pasantrenkeun, ka kiaikeun. Hayang anak orang jadi anak soleh. Geus di pasantren lila dididik ku kiaina, balik ka imah bapakna nu ngarusak loba. Indungna nu ngarusak loba. Jadi kudu kumaha? Ya, anak bantuan. Nu disebut bantuan teh naon? 2, 3, bukan 2, 3. Yang pertama jangan lepas doa untuk anak yang menjadi anak soleh. Yang kedua apa? Mau mencontohkan di depan anak kita dalam segala kebaikan. Tong sasakali nyontohan anu goreng payunan murang kali, karena demi Allah contoh kita jelek kepada anak kita ini nggak ngebantuin anak kita dan kita akan jauh dari rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Kalau udah jauh dari rahmatnya Allah, ulah salahkeun lamun budak jadi keong racun geus gedena. Ulah salahkeun. Jangan salahkan, kitanya yang salah. Ini yang kedua. Daek nyontoh lihat orang-orang dulu salaf. Kalau ke masjid itu bukan nyuruh, mana ke masjid tara, tapi hayu ke masjid. Ajak bareng. Nyontohan, ulah sampai salah nyontohan. Nita ke anakna jujur tapi indung bapana teu jujur, hareupeun murang seueur. Seueur teu? Sabaraha kali ku abdi contohan. Isuk-isuk ngajaran jujur, berang-berang anu ketok panto. Assalamualaikum. Tempo. Ujang, tempo saha nu ka dieu? Tempo. Uang kredit cenah nagih mak cenah bejakeun mak eueuh lah kan goblok mana. Ai tadi isuk ngajaran jujur, ayeuna meraktekeunna pengaruh untuk anaknya. Nabi Muhammad Rasulullah SAW menjadi uswah hasanah jelas. Kalau ingin rahmat dalam rumah kita, kasih sayang, rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah, anak yang soleh dan soleha, turunkan rahmatnya Allah. Turunkan rahmatnya Allah dengan kita sebagai bapak, sebagai imam, apalagi dan juga sebagai ibu mau daek nyontohan anu saya kamurang kali nu terakhir nu disebat bantuan anak menjadi orang soleh nyaeta masihan nafkahna anu halal. Kahade zaman ayeuna zaman samar-samar abu-abu, jerona masya Allah daging babi terus tapi di dieuna cap naon, cap onta, cap naon deh, cap kambing, padahal jerona daging babi. Bukan hanya sekedar makanan, tapi kadang-kadang tipu muslihat. Pinjol nyawa pinjol. Naon pinjol? Pinjaman online kahade syariat mah tinggal akadna bae Bu. Mun salah akad saeutik be bubar. Bubar. Mun teu nyaho urang butuh duit, kumaha carana datang ka kiai? Kumaha cara kiainya? Urang biar halal tanyain. Tapi kiaina nu bener, heeh. Ulah kiaina nu blehom. Ya, kadang-kadang lumayan ya haram jadikeun belah cenah. Jangan ya, tapi insya Allah saya lihat kiai di Majani kiai istiqomah. Geus ya alhamdulillah nu ulah neangan kiai nu diin katempo bae ya. Itu puguh yang sudah pasti nyambung sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geus. Mudah-mudahan ya kalau kita enggak tahu ini halal atau haram, datang ke kiai. Datang ke ustad, tanyakeun ye kumaha. Urang jual beli kieu halal atau haram. Itu ulah padungusna nu penting bati jajalan ke anak, masya Allah senangnya cuma sebentar. Anaknya mulai gede, ayo apa yang terjadi? Anaknya mabok, anaknya ulin, teu daek balik, indungna bapana geus sekolah ka mana ka panti asuhankeun. Ya Allah, kunaon heueuh ngarti. Nu salahnya bapak. Kasih nafkah yang halal. Jangan sekali-kali memberikan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya sering berkali-kali tahan, sabar. Sesuatu yang kita tahan, sesuatu yang mungkin kita tahu haram, tapi kita tahan. Allah akan menggantinya yang lebih baik dan baik. Itu pasti. Bukan 1-2 kisah, banyak. Banyak. Tahan sebentar, sehari, enggak lusa, enggak bulan depan. Insya Allah dalam tahun itu Allah akan berikan rezeki yang melimpah. Kenapa? Karena Allah sayang dan cinta dan kita mau menahan sesuatu yang haram. Jangan khawatir, rezeki tidak akan
salah kepada hamba-hambanya Allah, sudah dibagi-bagi dan sudah dapat jatahnya masing-masing. Dibilang Allah tidak adil, salah, Allah maha adil. Kenapa Beb? Yang itu kaya, yang ini miskin, yang itu nggak punya fulus, yang ini banyak fulus. Kenapa? Kok subhanallah, yang disebut kebahagiaan itu adalah ketentraman dan ketenangan jiwa. Bukan dilihat dari fulus, bukan dilihat dari harta. Kalau dalam hatinya tidak ada ketentraman dan ketenangan jiwa, Anda sedang disiksa sama Allah subhanahu wa ta'ala, walaupun banyak harta Anda. Keur mamalarat, hatena tenang pisan, iya nu karunya mah. Keur mah tegablek duit, hatena bari jeung ngomong, "Cih, Bib, lamun aya duit mah hate tenang." Ceuk saha. Ceuk saha. Ya, hati-hati jangan sampai kita mengambil sesuatu yang haram, apalagi hak-haknya orang lain ya. Masya Allah, apalagi sekarang sampai putus silaturahmi gara-gara harta. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Mudah-mudahan insya Allah urang bisa ngabantuan murang kali urang jeung ngadidik bari jeung daek nyontohan masihan nafkah anu halal sareng ngadoakeun. Mudah-mudahan eta nyebabkeun rahmat kanggo urang, putra urang, kanggo sadayana, khususna kanggo keluarga besar Ustaz Samsul Arifin. Mudah-mudahan Allah mudahkan semua urusannya, Allah angkat derajatnya, Allah jadikan Ustaz Samsul Arifin menjadi seseorang yang mendapatkan pandangan kasih sayang dari Allah dan Nabi-Nya. Amin ya robbal alamin. Dan yang terakhir sebelum ditutup, ayo mumpung ayeuna di akhir penghujung bulan Dzulhijjah, mau masuk ke bulan Muharram. Bulan apa? Muharram, tahun baru Islam. Mudah-mudahan semuanya baru ya. Saulah pamajikan apa nu baru, Masya Allah, semuanya baru. Yang paling terpenting ketika tahun baru apalagi tahun baru Islam, yang kita pikirkan adalah bagaimana keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, lihat banyak kejadian-kejadian mau diceritakeun panjang deui hingga 4:30 ya. Can aosan dipimpin insyaallah ku Mama Mab. Urang mah tinggal ngaminkeun bae. Atau bare di eja hiji-hiji da pondoknya mah. Pondok nuhun. Dipimpin ku Mama Mab, ku urang diikuti, insyaallah menang barokahnya. Anal jama'atur rahmah wal firqatu adab, insyaallah berkah urang rahmat barang-barang Allah nurunkan rahmat deui. Insyaallah di tahun yang sekarang akan datang ini Allah berikan keistimewaan, dijauhkan daripada segala macam malapetaka. Mudah-mudahan nu malarat jadi beunghar anu barokah, duitna lancar, usahana lancar. Amin ya robbal alamin. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.